Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu di mana wae ayana. Salam tepas Sunda, salam kepara mancomania sadaya. Daramang sadayana alhamdulillah pamain daramang manya sehat lahirna sinarang batina tekirang naon-naon tetap dilancarkan rezekina dijembarkan manahna ugi digampilkeun segala rupina. Amin ya rabbal alamin. Urang raskeun hancanu katunda nyaeta dina jejer lalakon kiamat di pajajaran. Ye doeng derekaan wadang hadepandung aya tos dugi bagian ka 33 kumaha lajengna lalakon Sanjaya dina carios anu kaopat ieu. Urang Bandungan wae sakedap deui sasarengan nya. Kangge anu nembean pisan mancu nembean pisan ngadengkeun mangga ulah asa-asa di subscribe wae nya. Ditoya palebah tombol loncengna supados saya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka para wargi sadaya, para mancomanian parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya. Boh ka grup WA, grup Facebook, Instagram, Telegram sareng anu sajabana deui. Hatur nuhun pisan urang sasarengan ngaduh-aduh seni dongeng Sunda bari hiburan bari urang silaturahmi di udaranya ngalangkungan kanal YouTube Mancomania tepat Sunda oge Kidagar Official aki ngadongeng dipalih ditu ge nya. Pada senyang kolong kena waktu semangga urang langsung amparkeun bae nya sama kapitanana atuh soraya cinteh ye sareng sepandang deur. Mangga ah kaparayun sadayana prung ah. Kuntet cakil katempo ngebutkeun deui kipas hideungna, gulungan angin tarik langsung ngadius kaluar tina kipas hideungna. Ngarah ka arah jawara Gunung Salak. Wira rikat ngablesat ka luhur, sanggeusna gulungan angin liwat di handapeunana, wira teh nyirorot tarik bari langsung narajang ku tenggelan ka tuncar mawur. Tenggelan anu ngaruntuy mang puluh-puluh. Ngahujanan kena awak na nyaita kuntet cakil hiu kiu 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 dup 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 celang sababra tenggelan ngahanca kena awak na kuntet cakil tapi cara tadi perupira teh kawas anu ngahanca tumpukan karet anu kanal kacida sata liat jeng ngenyot deh kalakah awak na anu panungtung mah meceleng kadorong katukang untung na wira masih sempet salto. Bikin ngimbangan awakna sangkan telabuh tibanting. Kuntet cakil ngebelesat maju, sanajan awakna gendut bayuh yuh. Tapi gerakanana ketempo hampang naker, teu ketempo berat. Leungeun kencana langsung ngebabat ke arah sirawira. Wira gancang lok tapi kuntet cakil nyusul tepus ku hiji sodokan tungtung kipas anu ngarah kana dada kenca jawara Gunung Salak. Wira tamarikat ngawangun jurus nyuaikeun sereh ngorehkeun laja leungeun kencana nyuaikeun pigelang leungeun kuntet cakil anu nyekelan kipas sedengkeun suku katuhuna wira ngababad ka arah palangkakan nu jadi lawana. Kuntet cakil ngaranjug reuas teu sangka musuhna nyieun gerakan samodel kitu sabab sanajan awakna wadug kawas karet tapi ari palebah pusakana mah palebah kantong menyana henteu waduk cara bagian anu sejena. Kuntet cakil teu kaburung ngagiwar tapi manehna masih bisa sempet nakis sepakan suku katuhu wira kudampal leungeun kencana hiuk sewuk des kuntet cakil kadorong mundur dua lengkah manehna ngilikan leungeuna anu katempo beureum sarta karasa nyanyautan. Oh jajaja kami bandar tanaga jero anu luhur aduh dengan aing karasana kawas sebenturan jeung patok besi ya. Gerentas kuntet cakil
Kuntet Cakil nyalurkan tenaga jero kana leungeunna hiuk wut wut kipasna dibabadkeun pulang anting bulak balik ti arah kenca jeung katuhu. Wer wer. Dua gelombang angin puyuh muih muter tarik ka arah Wiratama. Wira gentak nyalurkan tenaga inti saepina, aya cahaya bodas anu mancar tina badana dibarengan ku halimun ipis anu sumebar barijeng nyebarkeun hawa tiis. Wira dorongkeun dua damal leungeunna sakaligus ka hareup, wus, wus, aya dua gelombang angin anu tiis kacida. Mapag kana datangna dua angin puyuh kuntet cakil. Wus. Brai, brai, dua angin puyuh perai saharita katemra ku galombang angin tiis ajiana Wiratama. Angin tiis terus nyampe ke arah kuntet cakil. Kuntet cakil awakna ngedeg-deg huntuna neroktok kawas anu kabulusan manena sateka pola nahan angin tiis. Sabura urang prajurit anu aya di satungan kuntet cakil oge kabenangan kahebos ku angin tiis. Kigan tawang setan anu tadi ukur lalajo ningali batur naripuh sarta sabaraha prajurit rubuh sabab teu kuat nahan hawa tiis gancang gajleng ka hareupeun Wiratama. Tapi samemeh kigan tawang ngayakeun tindakan naon-naon kadenge aya suara kuda anu ngadeukeut sarta suara jalma anu ngagerotarik. Tahan, tahan serangan. Kabeh nu aya di dinya langsung malik ka arah datangna suara. Ulu balang parang wulung anu keur tarung jeung Anggraeni ge langsung eureun tarungna. Sada langsung mundur ngadeukeutan ka jalma anu datang. Hiji kuda warna coklat datang kadinya ditumpakan ku saurang lalaki ngora make baju pangagung karaton. Jinding gagah sarta kasep ketempona. Hulu balang perang ulung langsung nyamperkeun ka eta lalaki tuluy rengku hormat. Aya kajaran tenan naon ieu teh? Hulu balang. Tanya si lalaki anu tumpah kuda. Aya dua urang jalma itu teh. Kanjeng Senopati anu maksa palayna pangan ka Kanjeng Senopati nyaurkeunana mah sobatna Kanjeng Senopati saurna. Tapi sawaktu diparios maranehna teh teu kersa masrahkeun pakarangna nya kami teh curiga. Lamun maranehna teh telik sandina Candrapura. Si lalaki anu tayalian Raden Mas Ekawira turun tina kudana sarta langsung nyamperkeun ka Anggraeni. Sabab apal jeung wanoh Kang Raini mah. Nyai ampura kalakuan prajurit Akang nya. Kumaha bejana nyai jeung oge Kang Sanjaya? Ceuk Ekawira. Hei, sakumna prajurit jeung para penggawa. Iye jalma teh lain musuh. Iye teh sobat kaula ngaranna Nyai Anggraeni, Adi Sapagurona Jawara Pedang Dewa. Ceuk Ekawira deui mere nyaho ka anak buahna. Kang Sanjaya teh acan aya bejana, Kang. Sigana mah masih di Pulau Andalas. Walon Anggraeni. Aya naon Nyai teh dugi ka rurumpaheun ka dieu? Ngahaja Kang, bade nepungan Kang Ekawira. Aya beja ieu teh anu awon anu bade didugikeun ka Akang. Tapi sateu acan nepangan sateu acan abdi laporan ieu nepangkeun heula ieu teh Kang Wiratama anu ngarencangan abdi ka dieu Kang. Ceuk Anggraeni ngawanohkeun heula Wiratama. Wiratama nunggu senangtung di gigiran Anggraeni rengku hormat ka Ekawira. Ekawira unggeuk bari seuri. Ya upami kitu mah, upami aya nu penting sareng genting hayu atuh. Ngobrolna urang di tempat Akang we di ditu.
cek Raden Mas Ekawira. Ekawira jeung Anggreni katut Wiratama lalempang bareng nuju ka tempatna Ekawira anu teu pati jauh ti Karaton Pajajaran. Dua urang prajurit nuturkeun ngawal di satukangeun bari nungtun kudana Senopati Ekawira. Sedangkan hulu walang parang ulung jeng anu sejena mah ngubaran para prajurit anu tatu jeng kapiuhan. Kencangna carita di tempat na Ekawira tilu urang geus ngariung di hiji rohangan yang ngareupan meja buleut tina kayu jati. Meja awon-awon anu bade didugikeun ka Akang Teh Nyai, tanya Ekawira anu panasaran bari neuteup ka Anggraeni. Ngeunaan widadari kembang kayas, Kang? Walon Anggraeni. Ngeunaan widadari kembang kayas, aya kajantenan naon kitu anu tumiba ka Wulandari? Eka widadari kembang kayas teh Nyai. Widadari kembang kayas teh ditawan, Kang, ku urang-urang Karaton Candrapura. Kumaha? Widadari kembang kayas ditawan ku urang Karaton Candrapura? Leres, Kang. Kieu kajantenanna teh. Atuh deg-deg bae Anggraeni teh medar lalakon anu kaalaman ku dirina sawaktu harita nulungan widadari kembang kayas. Tah kitu kajantenanna teh, Kang. Pungkas Anggraeni. Kurang ajar si Pangeran Samagaha jeung balad-baladna memang jalma-jalma licik. Kurang ajar. Cek Ekawira paromana rubah ka tempo amek. Kumaha tuh tindakan orang kapayuna, Kang? Ngeunaan pasualan anu kakait jeung Candrapura, Akang kudu nyawalakeun heula sareng Kanjeng Prabu. Tapi Akang kumaha bae oge carana pasti ngacorag ka Candrapura, pikeun ngabebaskeun widadari kembang kayas. Anu aneh nama bikin Akang kunaon Dewi Rebab Kancana jeung tokoh-tokoh golongan bodas sejena bilu ka Candrapura nya. Kirang terang perkawis eta mah abdi, Kang, tapi tiasa janten kumargi pangbibita panginten. Margi abdi oge diolo diajak ngagabung ka Karaton Candrapura kumaranehna teh dibibita ku pangkat sarta kakayaan. Tapi tiasa oge kasadaranana teh dipangaruhan ku elmu tenung. Cek Wiratama milu nyarita. Enak. Elmu tenung kumaha ieu teh? Sumuhun, Kang. Nah, Akang tiasa nyangka kitu. Tanya Ekawira jeung Anggraeni. Kumargi Akang teh pernah nyanghareupan jalma nu dipangaruhan ku elmu tenung. Anu bisa ngaleungitkeun kasadaran saurang jalma. Salah sahiji cirina nyaeta tutupan teh katempona kosong kawas anu malaweung. Akang harita ningali sawaktu adu hareupan jeung Dewi Rebab Kancana tutupana kosong siga jalma anu teu sadar. Kitu oge kiwango bodas. Walon Wiratama. Lamun kitu. Bisa jadi urang-urang Karaton Candrapura memang ngahaja newakan para jawara golongan bodas. Bikin ditenung meureun sangka nurut sarta biluk melaan Candrapura. Nyai oge saderek Wiratama. Ulah kagok bebela, hayu ayeuna mah urang bebarengan ngahadep heula ka Gusti Prabu sadah di Karaton. Cek Ekawira. Di Karaton Pajajaran, harita geus ngariung Prabu Sedah, Patih Jenggalapati Senopati Ekawira, jawara Pedang Dewi, jawara Gunung Salak serta dua urang tokoh karaton nyaeta Kuntet Cakil jeung Ki Gantawang Setan.
Eka Wira geus nerangkeun laporan ti Anggraeni jeung Wiratama ka Kanjeng Prabu Sedah ngeunaan kalakuan urang-urang Candrapura. Jadi kumaha kamandang Raden Mas ngeunaan ieu hal teh? Cek Prabu Sedah bari neuteup ka Eka Wira. Gusti Prabu, jisim abdi teh bade nyuhunkeun idin pikeun ngajorag Candrapura. Margi upami diantep ieu teh bakal janten bahaya. Candrapura ayeuna kabuktosan. Ngumpulkeun kakuatan ti tokoh-tokoh golongan hideung oge tokoh-tokoh silat golongan bodas. Anu ngahaja diculikan sarta dipaksa pikeun ngagabung ka Candrapura. Upami diantep. Hiji waktu Candrapura bakal wantun bikin ngegempur ke Pajajaran. Memang bener. Kamandangan jeun teh bener Raden Mas Eka Wira. Lamun diantep, pasti bakal ngebahayakan bikin Pajajaran. Memang geus sakuduna dibasmi sabab Candrapura teh geus kumawaninya nagara di jero nagara. Pangeran Samagaha jeung Alokaula si Tunggul Wisesa geus ngabaruntak. Nya nagara di jero nagara Pajajaran ku jalan ngadegkeun kerajaan Candrapura di Agrapinta. Kaula mere idin. Kana kahayang Dimas Eka Wira kerahkeun pasukan Pajajaran gempur Candrapura tewak si Samagaha jeung Tunggul Wisesa. Hatur nuhun Gusti Prabu. Isim abdi nyuhunkeun 2000 bae para curit pilihan sareng tokoh silat karaton kangge ngagempur Candrapura. Didinan, laksanakeun Dimas Senopati sing hasil maksud. Mualon Prabu Sedah. Sanggeus meunang idin kitu mati Raja Pajajaran Senopati Eka Wira langsung nyiapkeun pasukan pikeun ngagempur kerajaan Candrapura. Tilu poe ti harita. Di jalanan nuju ka wewengkon Agrabinta katempo aya pasukan Pajajaran anu ngaleut ngeungkeuy ngabandaleut samapta ku pakarang. Di pangharepna naik kuda coklat Senopati Eka Wira, di belah katuhuna naik kuda hideung Wiratama jeung Anggraeni, di belah kenca naik kuda bodas Ki Gantawang Setan. Di satukangeun Eka Wira katempo hulu balang perang wulung sedengkeun Kuntet Cakil mah teu katempo. Teu katingali milu jeung rombongan, cenah manehna mah alesan teu bisa milu ku sabab masih ngarasa teu ngeunah awak. Muriang cenah gering urut ditarajang ku angin ti Isna Wiratama tea. Pasukan teh lalaunan ngaliwatan jalan anu diapit ku dua pasir. Dina kayan kitu ngadadak ti arah lamping pasir belah kenca jeung di belah katuhu. Ngadadak rabeng aya ratusan jamparing anu langsung ngahujanan ka pasukan Pajajaran anu keur lumampah ngaliwateun eta jalan. Awas! Aya serangan panah! Hulu balang perang wulung anu pangheulana nempo kana rabengna ratusan jamparing anu narajang ka pasukanana ngagorowok tarik bari langsung nyabut parang rubakna. Hulu balang parang wulung teh muterkeun parangna di luhur pikeun nakis campareng anu ngarah ka dirina. Aduh kayaan jadi ngadadak pahibut. Para prajurit langsung ngangkat tamengna pikeun nahan serangan campareng anu merul kawas hujan. Kadenge suara ting jeritna prajurit anu awakna katembus ku campareng jeung suara ting belentrang jeung ting peleletokna panah anu diadu jeung pakarang para prajurit. Wiratama, Anggraeni, jeung Ki Gantawang Setan dorongkeun dua dampal leungeuna ka luhur. Genep gelombang angin ngadius mapagrabengna ratusan panah anu merul deui ti arah lamping pasir. Ratusan jamparing ancur parotong di luhur keneh sawareh malik narajang ka arah pasukan panah musuh anu ngajajar di lamping pasir. Sababaraha urang prajurit panah ti pihak musuh ngajungkel rubuh katembus ku jamparingna sorangan.
kurang ajar. Nah bisa ya pasukan musuhnya ho lamun pasukan pajajaran rek ngaliwat ka dieu. Buah-buah bocor rencana aing deh. Ulu balang barang urung, pimpin pasukan aja naik ke lamping belah kenca. Kigan Tawang, bawa pasukan gempur lamping belah kadu. Eka Wirang ngegorowok mere parentah. Tekudu di parentah dua kali, ulu balang barang urung langsung ngegebrak kudana. Ngelesan kudana tarik lompat ke arah lamping pasir belah kenca. Parang nan terus diacungkan beri ngegorowok. Pasukan maju! Sedengken Kigan Tawang mah ngeblesat tina tonggong kudana. Kigan Tawang setan teu naik kuda sabab lamping pasir belah katuhumah nang tawing jeng rumpil hese pikeun diliwatan ku kuda. Ratusan prajurit nuturkeun parang wulung jeng Kigan Tawang setan. Tapi tiarah lamping pasir ngadadak tinggulutuk batu-batu badag anu diguling-gulingkeun ku pasukan Candrapura. Atuh loba prajurit anu katem ragu batu tingkoceak. Awakna aya nu kakiles remuk aya nu meclenggah handap keur kitu kadenge sora surak ti arah hareup. Katempo ribuan prajurit Candrapura datang ngagempur ti arah hareup. Atuh pasukan pajajaran diserang ti tilu arah ti kenca katuh jeung ti arah hareup. Geus kitu mah derbae perang teh jadi campuh. Perang campuh kajadian di eta tempat. Senopati Eka Wira langsung nyabut pedang na ngamuk ngawak ngawik pedang na kekolebatan nyambran sakur prajurit musuh anu ngadeket. Anggraeni jeung Wiratama teu cicingeun gitu bae. Anggraeni langsung nyabut pedang Dewi tuluy ngulinkeun jurus-jurus perang ampuhna. Sakali sinar beureum ngolebat dua tilu urang prajurit Candrapura ngajunggal rubuh manigetih. Sedangkeun Wiratama ngagunakeun rancatan sakti salapan hiji pakarang warisan ti guruna anu salila ieu dipake nanggung tanggungan bajigurna. Haritama manehna nganukur mawa rancatana hungkul tanggungana disimpen di tempatna Eka Wira. Sakali sinar koneng ngolebat hawa tiis jeung hawa panas ditungtung rancatan langsung nyamber ka arah prajurit musuh anu haritama maju ngarangsek. Katenge anu ngoceak nahan kanyeri para prajurit nu kasamber ku rancatan jawara bajigur sakti. Prajurit Candrapura anu maju tiara hareup rada katahan ku amukan Senopati Eka Wira jeung dua urang jawara anu mantuanana. Harita Senopati Eka Wira masih tumpak kudana ngababadkeun pedangna ka arah prajurit musuh. Hiu kiu kiu bret bret bret. Ano ala dobat. Tilu urang prajurit Candrapura ngajungkal bari beuheungna baloboran ku getih nu hiji mah sapat ngagelenceng sirahna. Tapi keur kitu ngadadak aya hiji angin teu ngelanjerak jauh anu ngadius tarik sarta langsung nembrak kana sirah kuda anu keur ditumpakan ku Eka Wira. Hiu bledag. Kuda ngahiem tarik tuluy nyolontod rubuh saharita. Eka Wira gentak ngagajeng turun tina tonggong kudana. Namun teka burung ajeleng pasti manehna katindihan kagencet ku awak kuda. Corelat jeleg. Aya saurang jalma make papakean penggawa kerajaan Candrapura. Nangtung lima lengkah dihareupeun Eka Wira. Bukna kiriting. Beungeutna bala ku bulu. Godeg kumis jeung janggutna tepung barijeng warnana geus kulawu. Panona celeuye leungeun kencana nyakalan kendi taneuh dina cangkengna oge rimbil sabeura kendi taneuh anu dicantelkeun kana beubeurna. Sebutkeun ngeureunna ngaran anjeun penggawa. Sameme anjeun palastra di leungeun kaula. Cok Eka Wira bari neuteup seukeut ka eta jalma. Bisi jana, wajin ka dewek ya dewek ya. Anu katelah Senopati mandah mabok. Panglima pasukan kerajaan Candrapura anu panggagahna pangkasepna pangsagalana. Gelegak gelegak. Senopati mandah mabok teh notor arak tina kendi anu dicekelna. Pantes sadikitu mah dasar kerajaan edan
Raja na Eslem Senopati na oge tukang teler nurup cupu pisan. Lamunnya anjen Senopati di Candrapura gerapa patken jam pepai. Sabab ayana kene anjen bakal ditunggal jangga di basmi ku kaula. Der der we aduh rek maju mah rek gelut mah hayu. Gera maju Senopati Kawira kaula mah mundur najan satunjang beas. Buktikeun omongan anjeun teh sabab budak bolon ge pintar adiukeun nyarita hungkul mah. Eka Wira teu nembal deui, awakna langsung nyebrut ka hareup congo pedangna nyerocos rek nobros kana dada belah kenca mandah mabok. Manah mabok nyeun gerakan anu aneh, awakna nyolontot ka kenca katempo kawasan anu rek rubuh. Tapi di satengah jalan kalakah muter, apal-apal geus aya di sagigireun Eka Wira. Eka Wira anu poos seranganna ngarubah gerakanana awakna malik ka kenca. Bari pedangna oge ngolebat ngarah kana beuheung Senopati manah mabok. Senopati manah mabok, gancang ngareundeuk kiup plos sabetan pedang Eka Wira teh ukur liwat setengah jengkal di saluhureun sirahna manah mabok. Manah mabok anu ningali kekemplong musuhna lowong langsung ngarubuhkeun badana bari suku katuhuna nojer kana kekemplong lawana. Hiuk cedak Eka Wira ngadayagdag ka tukang. Curalit sewuk ayeuna mah suku kenca manah mabok anu muih ngarah kana carehamna Eka Wira. Eka Wira angkat leungeun kencana hiuk tes suku jeung leungeun teh diadu teas. Eka Wira ngacerek jeung ka katuhu, nyata lamun lawana teh lain lawan jore-jore sabab tanaga jerona mah geuning aya di saluhureun dirina. Eka Wira gancang puterkeun pedangna sawaktu manah mabok maju narajang deui. Manah mabok tarik mulang peureup katuhuna pikeun nyalametkeun pigelangna anu rek dibuntungan ku pedang Eka Wira. Eka Wira ayeuna mah anu maju ngarangsek, pedangna ngolebat ka arah dada lawan. Manah mabok gancang ngadoyongkeun awakna ka tukang ngawangun gerakan dewa mabok keur salatri. Sawaktu pedang lawan liwat, dewa mabok langsung nyuruntul maju. Leungeun katuhuna ngadiuskeun tenggelan tarik ka arah dada Eka Wira sedengkeun keun diarakna dipake ngetik bigelang leungeun Eka Wira anu nyekelan pedang. Eka Wira anu awakna keur rada ngoleweng sabab kabawa ku tanaga serangana sorangan anu poos, moal kaburu pikeun nyingkahan panarajang lawanna. Manehna ukur bisa nakis salah sahiji serangan lawanna ngagunakeun leungeun kencana. Serangan kana dada anu dianggap leuwih bahaya daripada serangan kana pigelang leungeuna. Kukituna Eka Wira gancang nakis tenggelan Senopati manah mabok anu ngarah kana dadana. Hiuk des sebrut cedak. Aduh. Sanajan dadana selamat, tapi pigelang katuhu Eka Wira kahancap pisan ku kendi arakna manah mabok. Karasana kawas dipepantung ku pupongkol tina beusi. Ter celik. Pedang Eka Wira teh leupas tina panyakalna. Eka Wira bari muringis nahan kanyeringa gajleng mundur ka tukang. Dina kaayaan kitu jorela cle aya saurang awewe datang ka pelebah dinya di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencang elek boboko sedangkan leungeun katuhuna nyakelan nyiru anu disuhun di luhur sirahna. Ele karunya ye Senopati Eka Wira mending jajan heula ke heula tu manah mabok sia mah meni gelut teh terus-terusan reuheula ye jajan heula da waktosna ge seep pohara pamiarsanya kuno rojolna bisarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu lalampahan kiamat di pajajaran cag urang dugi ka dieu heula. Pamirsa sadayana, hatur nuhun parantos satya mancoy satya Bandungan kana dongeng lalakon Sanjaya tika pungkurnya timimiti jawara Gunung Galunggung nubugi ka ayeuna nyaeta kiamat di pajajaran. Masih satya mancoy hatur nuhun pisan.
Akina ieu nama bade naonnya bade ngawalona tanapi motion heula komentar terus lebet kana bagian anu kamarinya ka 32. Aya saha wae aya Kang Asep Surosman, Kang Suros tos meneko mancoki mugia kidagar aya dina kawilujengan. Salam kanggo sadayana mancomania tehilap di teke laikna. Hatur nuhun Kang Asep. Kang Anang Brahma, waalaikumsalam beki rame waeki, mugi akina sehat jati nangur manco salawasna sumuhun atur nuhun. Tipalihan Riau aya Kang Wartono Sanukri anu satya manco. Tipalihan Sumedang aya Jawara Gunung Puyuh ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam, waalaikumsalam rampes Kang Komar denya, mugi akidah mang salamina amin gitu oge Kang Komarnya. Kitu maros nah wiratama bakal penak sarang Sanjaya moal komo ki pami Arya Jago Gunung Cermai tiasa gabung Mahedon pisan. Oh aya teh acan kaburu kasebatkeun nya. Arya edan oge kacandak darosan mah di lalakon teh. Tapi di akhir pami telepat mah nya. Tilu jawara ngahiji merebutkeun nyi iteung makin ciprui pokona mah. Antosan wae. Aya rarasan mah Arya oge kasebat nya. Tina perang campu pajajaran anu ieu teh. Tapi di akhir pami telepat mah ka gabungna ke tinggal we nya antosan we lah. Kang Agus Setiawan, waalaikumsalam rampes aki mugi-mugi aki sakula wargi sehat salamina amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Waluya dongeng Sunda perung ah. Semun bagus satu non pisan mugi bagus oge tetap di peparinan sehat walafiatnya sakula wargi. Teh Irma Rahmawati atuh nuhun hadirna Kang Nugraha Bewo kana tipalihan Serang oge manjur tras. Mugi si aki sehat walafiat satrasna amin amin ya rabbal alamin. Kang Yana Suryana Indonesia bangkit dongeng Sunda oge kudu bangkit. Remako 80 manco tah iya ya. Pasukan Remako nya. Hidup Remako ah. Teh Wiwin Wiwin, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ki Subang Taiwan manco sumun. Ayah Carga ti Karawang hatur nuhun sami-sami. Aki disangka umur 17 tahun ya dah. Kasep pisan gitu aki teh. Menigeuleuh ieu. Nyina ki nyina. Masih 24 tahun nya. Nuhun. Aki moal apal atuh ka jaman Remako, ka jaman kode buntut nya, ka jaman naon porkas. Upami aki masih anom keneh mah di mana apalna di nya. Aki mah pedah we kamerana meureun butut jadi teu kasorot ya yeuna karijut sareng naon. Sareng naon huis na katutupan wae di ku iket. Ayah Carga di Karawang hadir semua atur nuhun. Teh Wiwin Wiwin di Taiwan Subang sami-sami atur nuhun. Kang Datang Sumantri di Palihan Pelabuhan Ratu atur nuhun. Samang Sunah kising sehatnya ki supados abdi tiasa mancur teras sumun. Salami aki jag-jag main saulah dikereyeh terasnya. Urang silih duakeun. Tanu saya mah ulah silih eledan, ulah silih sunrungkeun, ulah silih awonkeun. Hiji nambih dosa, kadua nambih papasyaan. Urang silih dorong, silih rojong. Aya kakirangan wajar da manusia. Teu aya nu sampurna nya, sampurna mah ukur rokok. Aya teteh enji ti mana lewangi hadir. Waduh di kacapanon hideung. Mantap. Kang Rahmawati teh Rahmawati lajengkeun ge siap. Aya Kang Hendi Rustandi garcis merdeka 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 tapi sagalana ketertindasan sagala rupa sampurasun. Horas waluya merdeka sumuhun. Merdeka na satengah merdekanya. Rampes semoga kapayuna langkung saya langkung nanjer lah urang desa dayana. Langkung marajeng. Kang Uus Yudhistira manco teteh Herokaya oge lopena ngajajar teteh Elhat Mansa utupa tiga atuh nuhun. Mamah Ani Mamah Andri Karawang anu bageur teh si kurudung beureum. Dewi kurudung merah. Dewi kurudung beureum manco ki punten telat wae sibuk pokona mah pogot mancona. Nuhun. Biasanya hari nuju paciweuh sareng padamelan mah sami wae aki. Kang Ahmad Tajudin manco alamat Nyi Sarwiti deket di bumi aki nya. Salam Kamang Isno.
Kang Isnu Mikro, Kang Isnu hoyong awugna sauna salam ti Abdi Ahmad Tajudin Tata ti Tangerang, sukses salaminaki. Oh, sumun-sumun katambi. Ti Tangerang nya aya Kang Ahmad Tajudin, salam Kang Isnu sauna, Kamang Isnu Mikro. Anganjar wibawa ah berdoa bi ah teu meunang anjuk mah nya rada iya sih kana ya, rada kapokeun dianjukan tara malayar cenah. Kanggugan Gunawan Bahugan di Cimini atur nuhun hadir wilujeng enjing ki mugia waluya rahayu sadayana amin. Teteh Nuraini Silvina Dewi ti Denpasar Bali atur nuhun jempol sareng lopena nyiteung anu cipru ieu ti Bekasi hadir ras. Kang Padilah Muhammad oge Kang Jam-jam Nur Zaman assalamualaikum alhamdulillah tiasa komen di TS sababaraha dinten kena lambung ki mugia sadayana sehat usus ki mugia tetep dina kabagjaan amin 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 ya robbal. Oh, mugia Kang Jam-jam Nur Zaman enggal damang deunya disehatkeun deui lambungna ge panyawat sanesna bilih aya panyawat anu sanes jag-jag deui waringkas deui insyaallah ku kersana Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Kang Dudi Wiguna Mancoki, Kang Tajudin Pijit hadir Mancoki, Jawara Gunung Salak hadir cenah. Mantul mantap betul dongengna atuh nuhun Kang Kang Ade Sukarna ti Cadas Bandung atur nuhun nyarangan aki ti kapungkur sasarangan urangnya di udara. Teteh Esther Adelaide Satya ngadangukeun sumuhun atur nuhun Kang Rahmat Hidayat oge cing sehat ki sumuhun amin. Kang Unda Kapanyawangan oge hadir rampes sanupis ki barokallah amin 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 ya rabbal alamin. Kang Asep Mumun Dongeng Jaya Persib eleh Tasik hadir. Wih kenging Persib nage saur saha eleh kenging Kang Asep Mumun Persib mah hiji kosong kamari dua hijinya. Kang Heri Heriana alhamdulillah ki Depok hadir sumun. Mamah Nadia oke okay, hadir teras hatur nuhun sehat teras ki amin. Kang Yaya Subrata hatur nuhun. Kang Aep SPD oke okay. Kolaborasi jeung Jawara Gunung Salak tos majeng deui mangga abdi tetep mancoki sumun hatur nuhun. Kang Wan Setiawan di Dubai hadir mancoki Jawara Bajigur Sakti teras makalangan nyarangan Anggreni beberuh nangke aya kacarios genteng ki. Hatur nuhun dongengna mugia ki aya dina kawil jangan amin amin ya rabbal. Beberuh nama teh acan beres nuju guguru teh nya di sateh tiki ieu teh. Kabujeng teu lajeng teh harita. Aya ge nu masih teu acan janten beberuh nya nembe sosobatan nya eta Dewi Leungeun Beureum alias Santini teh nuju dipilarian pan. Teteh Anita Parel caliki sumuhun mangga jojodogna. Kang Suada RMD Manco Dei Kompeksi Haji Ngkos di Margahayu mugia ki sehat sareng dina ginanjar kawil jengan amin. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda perung ah. Kang Nur Jaya di Tangerang hadir Kang Agus Liga Laksana alhamdulillah sim kuring hadir Manco salam baktos aki wilujeng tengah wengi hatur nun pisan sami-sami. Tur mohon pisan Bang Rojongna salami ieu ti Kang Agus Liga Laksana ti Bandung nya. Kang Soleh Nur Iman, Kang Dimas RRK, Dimas RRK, ki masih emut atau balong anu aya impunan teh sanes. Ah, teu aya impunan, seep impunan ge ku eta teh aku lauk iblis nya. Aya Teh Nisa Herdianti, Waalaikumsalam, salam manco semua, atur nuhun, mangga teteh. Kang Pari Demit Pa, oge manco dongengna di channel YouTube Tepas Sunda. Waluya, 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 waluya. Amin. Teteh Tami Maliha, alhamdulillah senyaya tos medar di mancoki. Semun, hatur nahun teteh anu hati-hati Ciamis. Di palihan Tasik aya Kang Setia Budi anu bari ngopdud oge teteh Yulina Belia anu nyarengannya di Tasik Malaya. Kang Deswardi di Cianjurna oge ngiring manco tras. Kang Prabu Arjuna di palihan Banjar. Kang Etobdi Mancomania di Pasuruan. Kang Warsa Sutisna hadir ki Sor Bajigurna. Kang Agus Sumantri di Garut sila bari mendekau. Kang Dedi Mailani oge merdeka merdeka cenah merdeka sumun mangga manco. Kang Deden Rustandi hatur nuhun ki sami-sami kalandongan panyawat harengheng dukun teh ki ku dongeng mah. Dukunnya dukun lepus. Kang Ade Suryaman manco ki titang ti Karawang mugia ki sehat salawasna sumun. Kang Ade atur nuhun teteh Linda Imut di Bandung Pogot. Kang Taufik Abadi oge ti Kirchon nya sarehat sadayana ah amin.
Kang Maman Sibalagadona merdeka ki. Dongeng teh di pedar dongeng kidagar mangga bari ngajemprak bari ngopi plus jarcok cenah. Duh, tegep lah. Bari nyerbungnya. Kang Jaya Sumpena di Jakarta Timur, carios kiamat di Pajajaran, rampes. Nuhun pidoana ki mugi aki sakeluarga aya dina kawilujengan. Sehat walafiat di cina nuhal sareng barokah amin. Dijauhkeun tina segala mara bahaya amin. Sareng pinuhku rahmat waliya dongeng sunna waliya ki sunna. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi Kang Jaya Sumpena mugi dipaparinan kesehatan kabarokahannya. Kelancaran segala rupi amin ya rabbal alamin. Kang Agus Boris Mancoki hatur nuhun sami-sami. Kang Asep Suherman oge mugi aya kawilujengan cenah aki sinareng kaulian salam baktos. Katampi hatur nuhun pisan Kang Agus anu Satya Manco di Bekasi. Kang Asep Suherman ya. Kang Ali Alun di Bantar Gebang hadir TTI Syuliani oge Manco di Mekah Madinah na Teh Intan Ramadhani Pelihan Garut Kang Asep Rahmat oge teras tipe Marayan aya Kang Rasudin cet-cetnya Serang. Sakitu heula pangitan kapihatur akin amit mungkur heulanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hanca.